barang saweg nuju raos sapratane pun dia astra jingga dawala bade ngawartosan yen Pandawa sareng Kurawa teh jadi Bratayudana tempat di Tegal Kurusetra. Sampurasun. Loh. Saha itu? Saha? Sampurasun. Rampes. Aya naon? Aya tamu geuning tuh. Aya tamu geuning. Cik. Waalaikumsalam. Datang aja, assalamualaikum lagi. Aja. Lingi. Ayo jalan baru pada tatama begitu. Cik, silakan. Sembah kapihatur bulan ay nah itu asawawu cobi teguh sahabi embut kene kamu kelana aduh samar kaulah teh eta pun bapak kumaha samar mah pun bapak kubah lu mau dileg-leg kayak gitu orang itu nggak gabruk deh tobat teuing geuningan ieu teh putra kasepuhan ieu teh lain asta jingga teh ya sumuhun ulah oh anu disaurkeun teh ieu teh yang aduh wilujeng tepang atuh mah cik sidik-sidik rupa saha ibuda nah percis abdi jauh jika si Oden Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gunakeun kulaan ieu teh Pak Haji Oro teh ya. Sane. Mana itu orang sangkan. Ya, punten itu ka penggerannya Kang Haji. Mangga cingiraos. Sareng saha deui? Sareng pun adik lah. Aduh. Sehat ki Kang Haji. Ya kitu teh ya. Nuhun atuh. Masih kene? Naon? Sieun kamu potohan domba. Tos tara. Tos lami. Ayo tos jantan haji mah pangitan. Sekarang jantan haji jang. Bangkrut. Puntenna kaperan atuh. Bangga. Sembah kapihatur tungguning dajeng nyana ieu pamitulah Fatma dawala somohon geuning meuni panjang emutan aduh bagja wartosna we kapungkur cenah tuang putra teh tuang putri teh maot ya ngan ieu we ninggalkeun batina tingali beungeut teh jiga saha sidik-sidik jiga saha Aden iya Mang Dupi ieu teh Mang Dawala menang beja wungkul papangeh mah karek ayeuna tingali meuni percis rupi juragan Abimanyu saderekna Rama nawe malu juragan Arjuna la ilaha illallah ieu teh Raden Erawan teh ya leres duh tobat ting Aden nuhun Aden nuhun nepangkeun mah samohon ulang tiasa eta mun parantos sagede kitu murang kali dikawit mulak dua
Iya, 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 iya. Ngaji, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, lepangeuna sumuhun sami-sami lah. Kumaha kaayaan di puseur dayeuh ayeuna. Parantos usum naon di ditu? Usum runtah gitu teh. Runtah teu kawadahan di mana-mana. Ayeuna teh miceuna teh kacangkring. Nu matak meledak ka itu ka giri harja mah. Waduh. Kumaha tuh nya? Sok abdi oge. Punten ya Kang Haji kapengen. Mangga. Ya teh Pak Haji Samsudin nya. Isanes ata oh samohon. Punten atuh ah. Hilap deui abdi. Ih. Kapung kurek, penginten seberat tahunnya tetepang teh. Ya penginten karena 20 tahun lah samohon. Aduh, tobat teh. Eta ku jag-jag wae. Iya kitu teh resepna mah ieu we ti Juragan Resi. Sering olahraga gra. Ramuan-ramuan anu matak jag-jag kana awak teh ulan. Ti Ustad Nyang tah geura. Gingseng sareng saja bina. Pilih bade mandi uap bat tradisional sumping we. Ka itu. Kagir harja. Sumuhun. Hai eta awet ngora gitu, awet ngora. Sumuhun. Sering nuangan jaat. Di kumaha jaat teh dicoekeun kana sama. Dituang, sumur mah nya dipiceun. Nangge sangu. Nangge lauk asin. Eta teh kana awak teh kumaha? Sumur ramanga we cop ieu anu pamikeun lapar da wareg. Pamituang mah jag-jag we biasa. Sanes awet ngora, aduh kataros gede kanu sanes. Coba. Tekuk kenya huluna. Baru didengekeun gua yang dicatet. Lain-lain bagja diri Uma papayunganana Sangkanulaka udana Kumaha nulunganana hirup urang di huning
anu horea mah payah ya sapan budak terang hayang hirup tengindung ka waktu tengahna tepuguh aku urang pasewakan temahna tepuguh Amarwata suta bingah ke kiri-kiri bingah ke kiri-kiri ningali ingkang sampun prapta aya bunga luar biasa dina poe ieu nuhun bulan aduh kumaha Kangjeng Rama damang Mang Cepot dina waktu saya teh aya hibar kan dina dihukum 13 tahun teh salamet bulan alhamdulillah Pandawa teh parantos tutas tina nyamur tina dihukumna 12 tahun sasat nebus dosa eta teh upami tiasa mah katebus alatan tina sakedik nyaeta dumeh ngahormat pribumi teh tukang judi milu wungkul piraanan tina leletikan dugi ka nagara diborohkeun kana judi seep teu gaduh naon-naon iya balangsak cek abdi oge tadi nama tina rokokan sabatangan tulis sabungkusan tuluy ngagedean sapakan tina sapakan teh wah terusnya ngagedean kajuna teh naudzubillah summa naudzubillah astagfirullahalazim naudzubillah min dalik Sunda atos sumuh eta oge nu mawe teu kengeng haram itu cek abdi ge hamuing apan janji canak Kurawa terek mikeun deui lamun tamat hukuman 13 tahun sumuhun mung ditagih janji teh ayeuna teh aja teh teu masihkeun teu masihkeun henteu lan Kurawa mun sawias dulur tuman warah atuh kumawi kulan kumaha tuh tobat ayeuna teh panusdrunganana parantos ketok palu ketok meja kumaha sareng ketok magic kayak Kang Haji tenang Kang Haji saya pun kayak abdi ngebodor ieu kayak sakedap lan Kang Haji numawi kade aji ulah ngicip karena judi mah tara abdi mah ampun naudzubillah summa naudzubillah kayak Kang Haji pangna kikituan teh kunaon ieu teh karaos ku Kang Haji kapungkur bebeakan Kang Haji teh beak sawah beak naon beak imah naon kaduruk Kang Haji mah kapungkur oh sanes tina judi sanes manawi teh judi jadi teu mikeun pan Kurawa teh nagara henteu ulah kumaha ketok mejana parantos diketok meja diketok palu kitu ku Gusti Batara Kresna yen lamun tetep teu mikeun sakali dua kali tilu kali liwat nisna baja utama teu mikeun keneh tong boros sanagara satapak meri moal mikeun jebred
naon jadi Bratayuda. Waduh. Pitempateunana perang Bratakapasana deh ampun. Dola perang berat bro Allah naon teh dola Bratayuda. Perang Bratayuda ulah. Jadi tempat nanti di Tegak Kuru Kuru Setran. Kuru Setra gitu. Naon hartina kuru teh begung. Apa bahasa kuru cileuk teh pujit. Abong kena kuru nya kuru teh begung we. Ayeuna teh wah parantos sami-sami bapak balad bulan. Bawa pihak Pandawa, bawa pihak Kurawa. Raja-raja tatangga negara Kurawa anu simpatisan ka Kurawa ngiring ka Kurawa. Anu simpatisan ka Panawa ngiring ka Panawa parantos bapak balad malihanan diantos tah abdi dongkap ka dieu teh salarasna mah bilih tuang putra bade ngiring perang Bratayuda nyaeta urang nangtukeun bener sareng adil. Ayeuna sasatna ngawartosan margi sadayana para satria para nonoman teh wah bulut tekadna parantos siap tempur bulan. Nuhun mang aya sakumaha parantos disaurkeun tadi wireh ieu ilmu teh kedah diamalkeun ayeuna mangsana. Putra bade ngamalkeun ieu ilmu demi nagara demi bangsa bujeng hingga ilmuna jiwa raga ge demi nagara demi nangtukeun adil sareng bener. Alus-alus bagjati nemenan nuhun mah tah kitu kulan. Ai sedih na mana taku ieu. Aduh. Sang panita sanajan berijeng ikhlas ridho tapi jelaran kabeungkeut kurasa deudeuhnya hulas asih ka sang putu pabedol-bedol dina manahna antara kanyaah jeung tega dikantunkeun perang anu mamalana ieu sang panita sang resi tega ngajurung restu ingkang putu. Asik kaula nun eyang jig init tapi ulah mawa dengki bralu mampah tapi ulah mawa dendam jung lumaku tapi ulah mawa ujug ulah leres. Sabab naon cing inget lamun panginitan maneh tina durukan kaituna bakal jadi ruhak atau jadi lebu. Tah kitu euy. Ayo ngomong kolot sok pikiranna nya euy. Aduh. Maksudna lamun maneh ini tina durukan dina harti maneh teh bakal gugur memeh tempur. Bakal perlaya memeh perang, bakal pati memeh jurit. Dah ikhlaskeun ridhokeun. Demi nangtukeun ade jeung bener sanajan anjeun gugur di medan tempur melaan negara jeung bangsa nangtukeun ade jeung bener anjeun saurang tapi ribuan anjeun anu bakal datang di akhir. Tah kitu we mi HP sisir jeung minyak. Nah, kade bisi murag. Ai mi HP sisir, bisi eta buuk jemet. Ai mi HP minyak, bisi aya lauk gorengeun, ai minyak mapan kudu dibeulem. Naon maksudna? Kahartos. Eta teh tauhid pisan. Eta mah tuluy kahartos wae jelema teh. Iya. Lain nu bieu kasauran nu bieu kahartos naonna? Kahartos bingungna teh. Mantep. Iya. Sakitu cu. Ingat we kana kewajiban.
lamun ingat karena kewajiban hidup manusia di alam dunia bakal dikupai engke di akhirat nafsu mutmainah bakal ditempatkeun dina tempat anu langgeng anu nikmat mungguh anjeunna coba engke ge bakal ngageblek deui sararea di ditu dan di dieu mangan ukur saliwat dawuh kaula nun jig geura init bra geura lumampah jeung geura lumaku sanajan yang tetega dikantunkeun ditinggalkeun ku incu bari jeung biheung bakal panggih deui di kieuna tapi dah puguh anjeun teh sekeseler satria sageui upama anjeun ayeuna jadi pengecut jadi pengkhianat ulah gimir sanajan anjeun aya dina jaladri ulah rempan sanajan anjeun aya di luhur galura teneng ludeng hanteringrang pikenang tukeun ade jeung bener tobat Gusti ade tetega Kang Haji Wanen atos di atos teh lah begitu tarik atos Kang Haji itu dah lamun diupahan dah sok begitu tarik jelema mah karena anda bicara mewah kerja sakit itu jalu pek tapi nagama kalanun moga-moga we tiasa tepang deui yang pasti eta mah teu bisa ditolak deui ayeuna keneh putra bade mios bade nepangan Kangjeng Rama bade ngabdikeun diri ka nagri sabaraga ka nagara kalasan nagara anu nuju kieu wayah dalam tega lara tega pati kaula nun brah geura lumampah jeung geura mangga naon anu rek dibawa ke tu bawa laras kaula nun kelanan atuh rek ngamandian heula budak ku kaula sae sakedah rek dibekalan heula abdi oge kedah dibekalan penginten nge alah gitu Kang Haji salah nama dek milu di manian kuring mana sarua dek milu kapang perangan kumaha Kang Haji astagfirullahaladzim dikantunkeun ku budak ampun ya lu ampun teh teh budak kacau teh budak aita tuh cipanon kan oh ngaji dah kumaha atuh da eta teh satria budak teh panginten da budak teh sanajan ayeuna di dieu wae panjenengan kurung batok aya kitu mah aya pangalaman nah ceurik teh sada Kang Osid Bang Cepot Antena ngurus tirelete bayangkeun ngurus eta budak teh tirelete sakanak sorangan ya sakanak sorangan ya atuh aduh geus atuh mingeus atuh ala disiksa ayo bawa kenyataan ya dari dibawa ke mana dek diadukan jeung mulak opat aduh ampun ya